maka ulah jauh-jauh tingkat takwaan dina rumah tangga ma ibu, lamun bisa narima kaayaan suami keur boga bageur keur teu boga bag, maka ibu salah satu wanita yang takwa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maena malobana lain kit keur boga karak bag, giliran salaki balangsak bageur moal molotot wa nyebret hirupna oge. Salaki datang geus didenge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng, geus nyaho. Nyaho ti mana? Bauna ka ambe. Bau naon? Bau kungkang samati baheula oge. Aya nu kitu salaki aya. Moal aya Cimandiri mah saroleha, betul? Kadang aya bageur kumaha tanggal. Teuing di Banten mah nya ibunya, kalau orang-orang Bogor kan melobana industri, pabrik. Jadi bageura teh pamajikan kumaha tangga. Mun tangga ngora tos gajian bag bageur. Tos gajian tangga hiji ka tangga 10 bageur pamajikan teh. Nyapu ge ngagoroan salakina we hayo, bari nyapu ge. Hanya dia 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 yadi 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 salakna si Yadi ngaranana. Hanya dia. Sok aya di Bogor mah ibu-ibu kitu silih siaran teh geuninya. Mimiti ngalaan kutu ngomong kadie akhirna mah gugurut ngomong ke nu jadi mi. Ayo nu sok ngomongkan minan tu aya ngomongkan tatangga aya. Saya teh mah pangcerdasna ngomongkan tatangga mah. Datang ka nu hajatan balik kondangan can beres tapi ka imah can beres ngomongkan nu hajat. Oce tadi kondangan bara duit 100.000 gede teuing daharna ge jeung helm. Naon sia teh helm endog dibelah dua. Mun akeneh maneh komo aing mah nyokot tu gede sugeureng teh daging goreng laja goblokna teh. Aya nu sok neangan ka gorengan batur aya. Janganlah kau suka mencari kesalahan orang. Periksa dirimu masih banyakkah kekurangan. Robakeun introspeksi di semut yang di seberang lautan jelas kelihatan tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah keterlaluan. Iya. Aing saminggu ngapakeun lagu eta doang oke. Minjem duit kata tangga teu dibere nyeun setat. Hidup elit tapi pelit. Dibalas utangan teu mere. Hidup elit tapi gaya sulit pas singgung-singgung dina media. Naudzu boga masalah mah ulah ngadu ka HP, ulah ngadu ka tatangga, ngadu mah ka saha? Ka Allah. Naon masalahna bejakeun ka Allah. Dan untuk yang selanjutnya yakni acara inti atau tablighul islamiyah yang insya Allah akan disampaikan langsung oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji AA atau kita sebut Kiai Balap Muda. Hadirin yang berbahagia, sekali lagi kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas pengundangnya setelah bisa hadir di kediaman Bapak Haji Manta. Mari kita sama-sama dengarkan, kita sama-sama renungkan apa yang nanti disampaikan oleh Al-Mukarram. Mudah-mudahan pulang dari sini kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa menempatkan di kehidupan kita sehari-hari. Amin ya Allah alamin. Hadirin yang berbahagia, mempersingkat waktu, mari kita langsung saja kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ah atau Bapak Balap Muda ya, Bapak Kiai Haji Balap Muda, dengan penuh rasa hormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapetir jalan leur
kamakam jalana sempit anu hadir manis ernu ngajawab salam manis eutik daun salam sayur kentang nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalunas hutang. Astagfirullahaladzim. Kadengean nu amina paling kenceng eta hutangna paling gede. Hutang gede alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa khairul bariyah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Al-ayah ayat samimil ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa ayun sa'alahu fi atsalihi falyasir rahimah. Wa qala syair ta'ala fa innal ilma zainun li ahlihi wa fa'adlun wa'in wa nun li kullil mahamidi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur tipayun karsana pemandu waktu penata acara nuku jisim kuring dipihormat sahibul awqat. Kurang doakan mudah-mudahan anjeunna sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, santri wal santriyah, Bapak Haji sinareng Ibu Hajjah nu puji sim kuring dipihormat, wabi khusus guru sim kuring, guru urang sadayana, para tokoh agama, tokoh masyarakat, pangarsa Bapak Kiai Haji Sodik, pangarsa Bapak Kiai Ajmal, oke teka langkungan kakersana Bapak Kiai Haji Hendi nuku jisim kuring dipihormat, oke teka langkungan kakersana Bapak Kiai Haji Mayus nuku jisim kuring dipihormat, oke teka langkungan kakersana Bapak Kiai Haji Jenny sohibul wasilah pangarsa pun lancet Kang Ustadz Tobib, oke tipiak keluarga nyat Kang Haji Maman beserta keluarga nuku jisim kuring dipihormat. Urang doakan mudah-mudahan sadayana para tokoh agama, tokoh masyarakat masing dibarokahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Wabih khusus ka aparatur pamarentah, pangarsa Bapak RT, Bapak RW kitu deui khusus dil khusus ka Bapak Jaro, pangarsa Bapak Abdul Muhyi, urang doakeun mudah-mudahan dina raraga ngahayeug dayeuh ngolah kana desa sing marenang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal utamina sim kuring aturkeun rebunuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat juhun berat narima kenana ka pangersa Bapak Sohibul Hajat nyatana keluarga besar Bapak Haji Jumanta, oke Mama Haji sinarang beserta anak incu keluargana urang doakeun mudah-mudahan keluarga besar Bapak Haji Jumanta sing tambih-tambih kabarokahanana berkah milik rizkina sing hasil sadaya cita-citana sing dipanjangkeun yuswana sehat wal afiah jiwa sinareng ragana. Amin ya rabbal.
Supada senyang kolongkana waktu simkuring oge tehilapan ngahormat ka para hadirin jamaah sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir dina danget ayeuna, mudah-mudahan sadayana jamaah sing para ranjang yuswa bari gampang milik rizkina, sing harasil cita-cita tur tadi hampura sadayana dosana ya robbal. Supada senyang kolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna, urang ala bae kana muarana, urang udag pamaksadanana, urang tarambe ieu pangaosanana insya ngasata acan kula ngadadarkeun tutungku sing ati nu jadi jejer carita hampura leuwih heula jauh di Jugjug anggang di teang simkuring ti Kabupaten Bogor. Eueuh maksad baris ngajarkeun ngojay kamari ngucurkeun cai ka luhur teu tepisan-pisan. Simkuring Uninga, Banten kota santri, Banten loba kiai, bahkan Banten madarahna para wali. Kula datang saja silaturahmi nu dipamrita aya sanes, barokah silaturahmi urang kabeh panjang umur bari gampang milik sinareng rizki. Amin. Ya robbal. Dumasar kanal ieu hampura bisi dina enggoning cumaros ieu kirang tatak kirang basa kirang panata dudugak lukak lenyap cumantak ka kasar basa ngatur garihal. Bisi ceramah kula lamun pondok mantak nyogok lamun panjang mantak nyugak maur saur bahe carik agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura nu dipentat ti paladulur sadayana arek ngahampura. Sanajan tadi dipanggil lagi Kiai Haji Incep Ang, Kiai Balap Muda dugi kamuring kak bulu simkuring disebat Kiai kenaku kecap kolot baheula. Lain cai, lain walungan, Bapak Jaro Abdul Muhyi anu bager. Keur bulan kamari mah ceramah di Cihara, itu tadi sawer ku Jaro di Cihara tapinya. Lain-lain di dia, lain di Cihara. Kitunya, pirak we cimandiri eleh ku Cihara, aing mah sakitu we. Lauk teri gawa siritan lain kiai lain ajengan santri oge awa ilmuwan santri oge awa el orengan jaronangan seri hungkul tapi temaju. Alhamdulillah. Ibu bapak jaman uku Allah muyakin hapunten pangarsa para kesepuhan kapangkeran manjepeje masim kuring di bangku oke kitu deh diharep nangtung nusanes calik hampura sanesul adab karena ini tugas aku sekarang betul tadi ge pangarsa dina bangku uing dihandap gantian iya makunang kudu jelaskan kadang-kadang netizen-netizen yang tidak tahu kondisional sok ngecewa-sewa yang tersep ka netizen teh. Saya tidak punya YouTube tapi sok aya we nu ngarekam ya ge aya nu ngarekam ya Mang Asep ya orang Banten nu ngarekam tadi nga WA tapi banyak orang yang merekam tapi izin heula betul izin Kang Wiyo sedi direkam mangga silakan niatan media dipake dakwah insya keun aing mah teu menang royalti ge rido aing mah lillahi taala. Tapi jangan pernah potong-potong ceramah saya ya kadang-kadang ngeceuk ieu nya netizen mah model kos kieu ge dipermasalahkeun dina YouTube teh. Uing diuk di bangku para kesepuan di tukangan diomongkeun aing orang-orang suul adab cenah. Puguh aing tugas ieu mah. Aing teu naik pan aing balik mah meunang amal ibadah. Amplop wae pikiranana. Tadi Pak Haji geus ngomong kiai mah tenang balik mah dibere amplop ngan teuing eusina cenah. Aing piraku teu dibere eusina nya. Masya atuh piraku da datang ka dege aing mah neangan dulur. Sia duit-duit wae padu wae. Ceramah mah ceramah ulah kudu sieun masalah kos kitu mah daripada cicing di imah biasana sok ngalobakeun hut hulang-huleng hutang emang eceu ngahutang wae aing mah tara uyuhan masya mapan tidak tahu seperti halnya penganten penganten baru sok dina pelaminan betul karena keur tugasna jadi panganten najan guruna keur kondangan eueuh harana panganten turun di handap betul keur kitu mah da guru ge ikhlas rido begitupun ini para kiai para ulama rido di tukangan ku si Aang sabab si Aang keur tugas aya si Aang aya pan aing ge sarua ngaranna Aang setea heeh masya kadang-kadang kitu pajat maja eta dina YouTube masuk ngomong cenah ceramah teh eueuh adab cenah kolot ditarokong ditaronggengan atuh pan aing datang pira ku cerita katalurun kabeh betul tapi saya mah enggak apa-apa aya wae nu ngomentar kieu yo ceramah teh cenah stand up komedi ngabodor wae ih aing mah kajen ngabodor teh nu penting mah laku daripada sia komen wae eueuh nu manggil well masya ibu bapak jamaah yang Allah muliakan ieu acara alus apa goreng
Maka kalau ibu bapak yakin ini acara baik, kata Allah dalam Al-Quran, "Maja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha." Hartosna wallahu alam bil murad, man sing sajal ma ja'a nu geus ngaluarkeun eta si iman bil hasanati kana hiji kahadean, falahu maka tetep pikeun jalma anu ngaluarkeun satu kebaikan, naon asru amtaliha, 10 balasan misil perkara yang dikeluarkan. Insyaallah orang yang berkorban untuk ini acara, termasuk keluarga besar, terkhusus keluarga besar Bapak Haji Atmaja, bakal ditambah-tambah kabarokan hirupna ku Gusti Allah, amin ya robbal. Cenah Kang Abdi mah lain bung mantuan harta banda, da memang Pak Haji Atmaja mah jelema buncir leuit. Loba duit tur ku ta. Aing Atmaja. Haji hampura nya ulah dipotong Pak Haji hampuranya. Haji Juman diselen siut dihapus. Aing keur peuting, aing Haji Atmaja di Bandung hampura. Hampuranya Haji Jumanta. Insyaallah, maaf jamaah sadayana. Akang abdi mah ya Allah ya Robana, kabita amat ku eta keterangan satu kebaikan dibayar 10 ku Allah. Pak Haji Jumanta beserta keluarga sedekah ngorbankeun harta banda untuk ini acara, maka bakal ditambah-tambah kabarokahna ku Gusti Allah. Amin. Ya Robbal alamin. Nya eta ang cenah mah oge hayang barokah harta teh ngan kumaha nya, arek nambahan gue isin nambahan ka jelema sugih mah Pak Haji Jumanta sinarang Mama Haji mah geus punceur leut loba duit luhur kota gede dunya, bro dipantau bro di jurung aleuyah di tengah imah gedongna sigrong hade dangong resep nembong digigir garasi Mercy di tukang kolam renang masya. Terus uing meureun moal aya kahalusan dina ieu acara, insyaallah enggak punya harta korbankan tenaga, bantuan Mama Haji, bantuan Pak Haji pikeun ngaberesan acara, ngurusan tendana, ngarapihan beres acarana, mantuan masakna, itu pun sama berjuang dengan harta dengan tenaganya insya. Dan cenah uing mah ya Allah tenaga geus eueuhan, berjuang dengan pikiran, bantuan mikir supaya acara lancar. Maka Pak Haji Maman termasuk salah satu keluarga besar di Pak Haji Jumanta. Tiputing kene nelponan wae ka uing, di mana kene ang? Aing karake beres di Bandung cenah cicitul. Masya Allah jam 2 tos sugi ka mana Kang? Alhamdulillah saya sampai di jam 5 subuh. Setelah salat subuh jadi bisa istirahat di luhur. Alhamdulillah sare ta lumayan 3 jam tadi teh. Mana tos udang sare teh barang turun tadi bere emam ku Pak Haji Mihaji. Masya Allah bungah ya mah. Mang biasa aya pengertian mah gitu nya. Tadi geus nanyakeun wae nu mana mobilna cenah kitu. Aing naon Pak Haji rek ngasukeun berkat. Engke deui cai teh tempat deuri kitu. Eta mah biasana gitu nya, nyai teu biasa mah biasakeun we bayahna Pak Haji. Alhamdulillah. Maka kalau ibu bapak yakin ini adalah kebaikan, apapun yang dikorbankan justru mengurangkan, mana kosong malu abdin min sodakoh, tidak akan pernah berkurang harta seorang hamba kalau dipakai sedek. Bal yazdad balik ke bakal nambahan. Yakin dauhan Nabi tidak akan pernah salah, insyaallah justru malah ngabarokakeun karena hirupna sadayana, amin ya robbal. Anu sok kepercayaan we ka Gusti Allah anu majarkeun macana sedekah teh manak marantak balangsak, buktina mana kamari datang peringatan Maulid Nabi teu saeutik jalma dipenta udunan ge harares. Benar. Jadi dia mah moal meureun nya. Moal beda meureunna. Kadang-kadang panu teu iman ka Allah mah diteangkeun imahna jang udunan muludan we heulaanna nu sataun sakali. Panto ditulakan hordeng ditutupan. Aya sendal teu diasupkeun. Niatna mah ngeprank ka panitia nganggap eueuh jelema meureunna. Datang panitia, assalamualaikum, cari cing di dapur. Ulah aya nu nembalan saurang ge cicing. Assalamualaikum, anakna. Waalaikumsalam, cicing ceuk aing oge sia. Pipilun wae cicing. Kunaon mama? Cicing pokona mah ulah loba ngomong aya panitia cicing. Panitia kesel rada kenceng ngajawabna. Assalamualaikum. Guak teh batuna di jero dapur. Jelema na areuweuh. Eta saha nembalan? Ieu mah jurig. Aya jelema kadang-kadang dititah berkorban kahalusan teh harares. Betul? Padahal cenaang lain harares yang rumah saang lain hese dipenta jang muludan teh lain. Ngan hirup ece oge lieuk eueuh ragap tayana teh semprek, nincak semprak keureut pakeun pusat ban kokolnya sabarang sakrosa. Hirup di dunya ece oge sangsara kudu kumaha kudu. Tutanya hoa ingai gitu mah. Ayo tebuka duit mah hese dipaksakan nge nyajinya, betul?
maka berjuanglah sesuai kemampuan kita semua insya. Malah bahwasannya perjuangan Bapak Haji Jumanta beserta keluarga ia nandakan keluargana keluarga jelma-jelma nutara kuaka Gusti Allah, amin ya robbal. Pan kitu jamaah sadaya da urang hirup di alam nya teh sementara, betul sementara. Cek Kanjeng Nabi lantazula qodama abdin yaumal kiamati hatta ahtayus ala an arba'ihi solin an umrihi fi ma abnahu wa an syababihi fi ma ablahu wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu wa an ilmihi madza amila bih. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah, setiap manusia engke sebelum melengkah ke alam di alam akhirat, sebelum melengkah jembatan-jembatan siratal mustaqim, ngalewatan jembatan siratal mustaqim, diberi heula pertanyaan opat. Yang pertama an umrihi pi maafnahu, umur maneh dipake kana naon? Masya yaitu umur bakal dipertanyakan mantak, diberi panjang umur ulah lalawo. Jadi lamun dipake panjang umur dipake naon? Dipake naon? Alhamdulillah, berarti sukses ulama-ulama di Cimandiri sadayana. Alhamdulillah, orang Bogor mah dipakai panjang umur jam sakitnya mejeuna ngahunjar bari sedeku ngalaan kutu. Sok aya di Bogor mah ibu-ibu kitu silih siaran teh geuninya. Mimiti ngalaan kutu ngomong ka dieu. Akhirna mah gugurut ngomong ke nu jadi mi. Ayo sok ngomongkan minan tu ayah, ngomongkan tetangga ayah. Saya tadi mah pangcerdas nang ngomongkan tetangga mah. Datangkan wahajatan, balik kondangan can beres, tapi kak imah can beres ngomongkan wahajat. Oce tadi kondangan bara duit 100 ribu, gede teing dahar nak gejeng helm. Naon saya teh helm endok dibelah dua. Menakai ne maneh, kau mah imah nyokot tu gede sebenarnya teh daging goreng lajang kau belum nate. Ayah nusok niangan kak gorengan batur ayah. Janganlah kau suka mencari kesalahan orang. Periksa dirimu, masih banyak kekurangan. Robakeun introspeksi di semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah keterlaluan. Iya. Aing saminggu ngapakan lagu eta doang, oke. Alhamdulillah. Tuh umur urang jaga bakal dipertanyakan ku Gusti Allah, sedangkan hirup di alam dunia eta teh taralil. Lila teh di dunia. Lila teh. Moal aya nu lila ngaranna ge dunia. Kalimah fi'il madhi tina dana ya nu dunuan daniun, kalimah isim taftil adna nudukeun kana muannas dunia. Dunia itu temporer, dunia itu tak lama. Maka orang yang di dunia jangan terlena karena di dunia hanya semen. Kanjeng Nabi hanya umur 63 tahun maka umatna moal jauh ti nabina. Maka punten sepanjang-panjangna umat Islam paling oge umur 60 ka 70. Kalaupun ada 80 90 jarang eta mah. Rata-rata dipukul rata we 60 ka 70. Maka bisi aya nu hadir di dieu umurna 60 salapan tahun 11 bulan 29 poe. Sapoe deui? Sapoe deui? Karena umur 70 tapi maut datang tara bebeja, betul? Maka apa yang akan dipertanyakan keku Allah an umrihi pima abnau dipake naon eta umur mantak ura sok lalawor kaduhung kaliwat langkung hante nyembah mah daka yang agung syakarat nyerina langkung urang teh moal bisa embung. Masya makana gening kolot baheulanya, masya Allah endah Pak Haji Jumanta. Kolot urang mah baheula ngadidik ka anak teh tileuleutik keneh, boga budak mewek diwauhkeun jeung Allah jeung Rasulna. Punten buukna tibalik. Iya mah budak korok pan buuk naik karak bijil. Tuh nya masya Allah budak mewek bae lama diajarkeun tauhid diwauhkeun ka Allah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Beda jeung kolot ayeuna boga budak mewek malah teu diaku. Deuh anak tah.
oeng-oeng hidung. Anak taha ianya. Anak taha. Budakna bisa ngomong. Kamu nanya, aku anak saha. Kamu bertanya-tanya. Cabok budakna di minyak kene. Besok ayah geningnya budak besok tadi aku. Depan menang ngehejen maneh meureunan. Duh, anak taha. Tatep-tatep teuing. Kasep ge tatep. Ieu mah titatep ti laja nya, anak laja. Geus we anak jahe sakalian. Ieu mah titatep ti laja ti embe ti ucing. Tai di kabudak-budak. Ye kolot mah baheula ngawauhkeun anak ka Allah ka Rasul, betul? Sakalina ngahaleuang dibere pepeling ku sair Sunda, tapi Sundana ge mere pepeling. Cing cangkeling manuk cingkleung mah da cindeuteun los ka kolong bapa satar mah bu. Apa lagu eta? Coba bantuan. Cing cangkeling manuk cingkleung. Oh kudu lagam eta meureunah. Los ka kolong bapa satar. Oh bener lagam eta menyarahuan ya. Eta teh lagu Sunda tapi eusina alus. Cing cangkeling cing urang cimandiri jeung sim kuring hayu babarengan urang geura areling. Gera aribadah berang jeng peting kada tunga pinga jaring ulah hirup lang lang liling sing sering hudang ti peting bapa Haji Jumanta anu bager sing sering hudang ti tapi katingali kusim kuring ibu-ibu garlis kima tukang hudang jam tilu ki hungkul. Geus kieu mah eta make kolor heula sia teh. Ni eueuh kageuleuh tos kieu teh cer molor we di dinya ne. Na uzu hudang tipeut so osok salat tipeut osok. Alhamdulillah idza hazabahu amrun shalat. Rasul itu kalau lagi ada masalah salat. Maka lamun boga masalah teh salat ulah nyeun setat. Mboga masalah jeun status. Kesel ka salaki nyeun setat. Salaki edan. Emoji warna beureum. Ngambek. Minjem duit ka tatangga teu dibere nyeun setat. Hidup elit tapi pelit. Dibalas utangan teu mere. Hidup elit tapi gaya sulit pas singgung-singgung dina media. Na'udzu boga masalah mah ulah ngadu ka HP, ulah ngadu ka tatangga, ngadu mah ka saha ka Allah. Naon masalahna bejakeun ka Allah. Aang eceu mah boga masalah teh hirup di alam dunia susah sangsara tiba heula lieuk euragap teh teh sembek nicak semplak keureut pakeun ku satpam kokorna sobalang sakrosa kumaha aang salat naon nu kudu dilaksanakeun ku eceu salat sunah duh salat sunah duha salat panarik rezeki osok duha osok ima kumarek barokah hirup di dunia salaki usaha lain mah usoli eta mah ngariung jeung Bang Emok nyemarantes poe Minggu teh jam 10 sumpah nasabah kami berjanji kos budak paud aing mah janji ka Bang Emok bayar hutang tepat waktu bila temanku tidak bayar nanti aku bunuh para sia eta gara-gara si Emok nya aya di dieu mah moal aya insya tadi tapi saya ke depan rumah Pak Haji aya tadi na motor budak awewe duaan na motor Beat warna hideung saya tanya teteh nuju naon ngantosan hadiran Pak Ustad. Emang saat teteh Bang Emok oh cai. Emang ngabejaan boga hutang ka Bang Emok mending ulah balik siang endong sataun di dieu insyaallah moal kapang. Masya cenah Kang Abdi mah rumah sahirup teh dihina wae ku tatangga kunaon akang kunaon cing loba salat tahajud wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayab asaka rabbuka maqama mahmuda daek tahajud dibere derajat anu mulia ku Gusti Allah amin ya robbal. Aang kunaon hirup teh lamun boga cita-cita teu daekeun laksana sing loba salat hajat salat ka di mana urang boga kahayang
Aangku naon hirup teh asa diudag-udag wae ku dosa, salat tau taubat. Abdi teh bingung hayang milih nu mana, salat istikharah. Ieu teh loba hujan geus mulai sieun loba bencana, salat tolak ba. Tu naon nu eueuh? Aang abdi mah hayang salaki teh tos salat menang duit harita keneh, salat mayat. Aya hayang menang harita keneh mah eta nu tara dihutang mah tibaheula oge. Beres salam langsung dibagikan amplop tuh. Alhamdulillah tuh jamaah sesing sering hudang tipeting sabab isuk jaganing pageto manuk cingkleng bakal los ka kolong. Maksudna los ka kolong teh manuk anu aya dina diri urang teh ruh ngaranna, manuk gambaran ruh bakal los ka kolong, los asup kanu nyareng kedong nyatana kuburan. Masya Allah nitih wanci nu mustari ninggang mangsa nu sampurna urang di ala nyawa diri ngemasing pati raga pisah jeung nyawa ngapungkang tinggal banusan teu usik teu malik ngagoler nyangilah ngaler geus kitu maboga gedong sigrong moal bisa digandong aya mait ngagandong gedong manehna ge digogot betul pamajikan geulis moal diais daek ibu diais kunu maot. Ada moal bisa ngais na oge. Nyabunya. Anak incu moal marilu harta banda moal dibawa geus kitu mah bapa satar. Satar-satar ngandung hati sataranjang sabab mayit rek dipandikeun. Buka bae dina kitab Daqiqul Akhbar atanapi kitab Qurtubi jilid kahiji dicarioskeun keadaan kita setelah menjadi mayit ibu. Maaf ngeclakna cai kana awak urang ketika kita sudah menjadi mayit sarua jeung nyabetna petir kana awak urang. Masya lalaunan lalaunan Pak Amir lalaunan nyeri keneh awak tadi tinggalkan kuruh peri lalaunan Pak Amir lalaunan ngan Amilna teu ngadengeun lamun Amil lain torek lamun Amil ngadengeun mah teu lumpat si Amil di dinya. Masya Allah beres mayit di pandian mayit di bung beres mayit dibungkus mayit disolatkeun dibawa ka masjid beres disolatkeun mayit di digotong heula tuh padu kubur wae digotong heula logodor datang pasaran digotong mahku babaturan dibawa ke pakuburan dikubur sorangan ewenumaturan. Masya tuh Masya Allah jamaah ayat anu maturan ayat ayat amal so amal sorangan soleh si soleh mau amal saku jadi cokotan amal sorang masing-masing amal mah sama si soleh karunya soleh nu salat si anu nyongkot geuna amat. Amal sorang arek soleh arek salah eta amal bakal dibawa betul kete urang maot dikuburkeun. Masya Allah cekang Haji Sidik teh ya hideung bin kereng lamun sebut ngaran bisi aya coba ya Asep aya weh oh aya caenge ya Udin oh caenge aya kan ya Haji Mamaneh anak na eta mah aya mending nu eueuh mending hideung bin kereng eta mah eueuh ya hideung bin kereng labbaik anjeun geus aya di alam nu beda awal tina dunya anjeun geus pindah hijrah minat dunya ila daril akhirah kana alam barzah anjeun geus pindah kedeng deui bakal datang dua malaikat mere pertanyaan ka anjeun ulah gempeur ulah keueung eta makhluk Allah anjeun ge makhluk Allah singkat tepan kitu talkinan teh ternyata Kang Haji Sidik Bapak Haji Jumanta Bapak Jaro geus beres ngurebkeun beres ngamakamkeun nguburkeun tujuh lengkah karak akan ada yang terjadi yang pertama masih dalam kitab Qurtubi dicaritakeun yang pertama terjadi dalam barzah adalah apa jepitan alam kubur keur jalma nu takwa eta jepitan kasih sayang disebut raudhatan min riyadi jannah taman ti taman surga na Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah. Tapi lamun cang jalma nu doraka hukrotan min huffarin niron alam barzah bakal jadi taman tina taman neraka na Allah naudzubillah.
Na'udzubillah karak diremukkan awak orang kutana. Sadar orang geus lain di alam dunya kadak orang culang cileng sosorangan di jero kubur. Ae ae di tempat naon ieu kaula? Di mana ieu kula ka mana jalan? Saha batur kula batur ngomong gering eueuh tiris asa eueuh pisimut teunana. Aya nu mau selimut ka alam kubur. Aya nu mau selimut ka alam kubur. Hardang asa wepi kipaseunana keung asa wepi baturan hirupna di tempat naon kula ieu Gusti mana dulur kula anak kula harta banda kula pangkat martabat kula nepi ka kula parasea jeung baraya melaan pangkat martabat waktu hirup di alam dunya geuning ayeuna mah eueuh be kasempetan kula hayang hirup deui kula rek tobat kula rek ampun kula rek bener Gusti kasaha kula kudu nanyakeun kasaha kula rek menta tulung geuning ayeuna mah eueuh ampun Gusti kaula ampun dibere hirup deui moal dibere hirup deui moal karak datang amal-amal urang maturan urang saha kaula salat anjeun aya naon salat rek maturan anjeun di jero asup salat brai barza urang caang ku amal salat ur insyaallah saha deui eta kaula sedekah anjeun asup dakoh mangga sadaya-daya nyanggakeun sembah pangabaktos pahunjukan jenengan hei anak Adam ulah gempur ulah keengkula aya di dimaturan anjeun geuning mane man teu caang tapi rada abu-abu saeutik rada gendeuk pan sia baheula keur di dunya sodakoh ka pasantrenna teh mere semen semen mah rada kaabu-abuan gendeuk nya saha eta kaula sodakoh anjeun sodakoh naon geuning rada hejo kalonjong-lonjongan baheula keur muludan sia merena lontong tu araya ke sodakoh urang bakal datang insya ngabring marake samping leutik marake poci bodas make koko manusa-manusa laleutik tapi karasep ngareng-gareng godeng dedeg sampe rupa hade. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Saha eta geuning budak kuloba-loba teuing? Pak Haji Jumanta, kaula nu baheula di imah Pak Haji di sunatan masal kaula jadi anak soleh jadi ngadoakeun ka Pak Haji. Ulah gempur, ulah keung kaula aya di dieu, tenang urusan rokib jeung urusan munkar jeung nakir mah kaula nu nyang hareupan. Nuhun jang, nuhun. Saha deui eta geuning? Kaula amah sodako anjeun geuning ngabring laleutik ka cida sareukeut aing gambaran paku nu disodakeukeun ku maneh baheula iraha aing sodako paku asa teu rumasa keur dibangun masjid di hareupeun imah tah aya masjid gede eta jamaah sadayana tah memang maneh teu mantuan cuma maneh baheula keur kabalangsak hayang mandi eueuh cai di imah maneh milu mandi di masjid kusabab masjid eta eueuh pakuan jangan ngagantungan baju maneh maneh balik nyokot paku tujuh siki ditancep-tancepkeun di kamar mandi masjid horeng maneh balik pan teu dicabut di ternyata manfaat setiap orang wudu nyimpen sorban peci di paku eta jadi paku tetep jadi amal kaalusan sabab ngahasilkeun kamanfaatan jadi paku oke jadi amal kaalusan jadi amal kaalusan nyaho kitu mah ku aing sajadah imam di pakuan aedan siapa tuh imam mau bisa sujud di bere paku mah masya maka tenang kang sodako tin jariatin sodako jariah bakal nuturkeun urang sadayana insya insya Allah cuma sebelum umur urang diperhitungkan ku Gusti Allah maka ngarana umur bakal dipenta dipertanggungjawabkan urang di alam dunia ulah saukur terlena tapi urang kudu persiapkan hal-hal yang bakal datang di poe anu bakal akan datang naon jamaah kematian yang akan datang pada kita harus kita persiapkan mudah-mudahan husnul khotimah amin. Tapi maut pasti kabeh ngalaman, betul? Betul. Suatu saat
pastikan datang. Cekoma irama geni. Saat-saat paling menakutkan. Ciri khas oma kudu muriang. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tiada satu pun akan mampu menolongmu dari kematian. Wing mah loba harta rek ditebus we mah nyawa nangke pandeuri maot nu balangsak heula we. Su juga harta mutakan mampu mentolongmu dari kematian. Mudah-mudahan urang mah husnul khotimah sadayana, amin. Ya Robbal ampurannya Pak Haji Jumatanya sim kuring mada memang ceramah na kieu sok aya ngalaguna da ngalaguna ge nyambung ieu kana bahasannya muktadoha cek bahasa santri mah nya teu kadieu ka ditu da kumare da resep ing makana Oma Irama teh tileuleutik aing resep naoge bener saya senang sama Oma Irama itu masalah seninya teuing aing musikna mada cek sulam haram musik itu aya nu diharamkeun aya nu diperboleh bolehkeun alwasailu hukmul maqasid ari alat mah kumaha maksudna lamun musik memang dianterkeun jang jelema lalai ka Allah maka dorak tapi musik nganterkeun urang eling ka Gusti Allah tadi pangersa make seni shalawatna ilahana ya ilah ya sirlana. Eta teh seni na itu yang saya sukai lain musik na tapi resep seni na tuh nya ai seni mah bagus sok orang Cimandiri adan subuh tong make seni geunaheun moal. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dara datang moal jajal heula padu moal moal wae jajal heula buah-buah rame nu kitu atuh nanam ge kudu make seni betul tadi ge pangarsa guru urang lamun teu make seni da moal geunaheun ilahana ilahana yasir lana umurona pokona mah geuna henteu atuh henteu makana Pak Haji Jumanta Umi Haji oge Pak Ustad Pak Hajinya inget kene kat kita jarah ka tanah suci Mekah Madinah be endah jasa di ditu mah suarana oge adzan maghrib menggema di Masjidil Haram Allahu Akbar ngabring jelema lalumpatan ka masjid keur baranja ge haji haram sallu haji surah sallu gancang geura salat ulah waka baranja wah urang di mah panu adan-adan muli sayuran biasa betul jarah pindah ka mana ka Masjid Nabawi di Madinah lebih santai dan menggema. Allahu akbar Masjid Nabawi Madinah aya deui Masjid Al Jabar Bandung geus ari ditu can rugi atuh sia mah aing mah geus ka ditu foto-foto aing mah atuh dari salat mah di dieu we jauh-jauh sia ka ditu emang hayang foto-foto kos tuh jemaah kita jarah ya ke Garut pulang dari Garut kita salat di Masjid Al Jabar kita ikut salat di sana ngabarokahan masjid rek foto-foto benar kajian ulah kajian emang kunaon sanu ngaran HP urang betul tuh tapi waktuna salat Masjid Al Jabar mah ciri khas Sunda pan Jawa Barat pusat ibu kotana di Bandung ke Sunda ada nage Allahu akbar Allahu akbar menjarah ka Banten Sultan Maulana Hasanuddin Banten Masjid Agung beda deui Banten mah pan tegas keras Allahu akbar Masjid Agung tah lamun ngalewat ka hiji lembur nu suarana kieu Allahu akbar Allahu akbar berarti keur ngalewat ka Cimandiri mun geus mah Masya
Masya Allah, jamaah muyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ih, ulah bakal dibagikan kalender antum kedungi. Ingkur ngaji hula sekudung doi antum. Ulah bakal dibagikan kalender kah hampura pisan. Ingke sebelum saya turun, sebelum doa sholawat pek bagikan hula kalendernya. Betul, insya. Sebab akan mengganggu kefokusan tuh jamaah ke sekarang ulang karena kalender yang ngalih kain mau kebagian. Kebagian, tenang, insya. Doain yang punya maksud cita-cita baik, ingin mengayomi masyarakat sing dikabul ku Gusti Allah. Amin. Ya Robbal Alamin. Tapi entar aja belakangan ngebagi kalender belakangan. Cana naon ieu ngaos nanya insyaallah da mualami. Tuh masih aya waktu 10 menit teh, yes. Molotot nu paji ge biasa wae nu manggil aing. Nu maneh nu teu mayar molotot. Ampura banyolnya. Masyaallah. Da ceramah mah tarila kurang mah sajam paling ge. Lamun leuwih lembur hitunganna. Geus kitu intina. Jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, maka sebelum wafat itu tiba, orang kudu mempersiapkan. Naon persiapan terbaik? Kata Allah dalam Al-Qur'an, "Wa tazawwadu fa inna khairazzadi taqwa." Dan berbekalah kalian, sesungguhnya sebaik-baiknya bekal adalah takwa. Jadi orang bekal terbaik sebelum wafat itu tiba kepada kita, sing loba takwa ka Gusti. Ang ari manggeus takwa can wallahu a maha citu ang ai jelema takwa teh kos kumaha kos aang lain belum tentu saya takwa di hadapan Allah. Betul, hadapan aang mah bajuna bagus gamis make sorban panjang make peci mantes eta jelema takwa. Katakwaan lain diukur tina peci, katakwaan lain diukur tina baju. Dari baju mah ibu yang penting mah suci bersih nutupan aor. Lain kudu megahna, lain kudu bagusna, lain kudu jubahna. Cenah nu ka surga mah make jubah doang. Maaf, ini mah jubah baju dinas. Manya aing ceramah make kolor teu pantes meureun. Masya. Terus mana kang jelema takwa teh? Wallahu a'lam, ngan Allah mere cirina. Mudah-mudahan orang asup kana golongan takwa eta insya. Coba ang bejakeun ciri mana-mana? Hiji, alladzina yunfikuna fis sarra'i wadh-dharra. Orang-orang yang mau menafkahkan harta bendana fis sarra'i wadh-dharra'i keur laluasa eugeu keur sem. Ayeuna Bapak Haji Jumanta geus mere contoh ka urang ciri jalma takwa nu kahiji, hirup buncer leuit loba duit, tuhur kota gede dunya bro dipantok bro di juru ngaleuyah di tengah imah gedong sigrong hade dangor resep nemong digigir garasi mersi tukang kolam renang. Beungharna Pak Haji teu dipake sombong tapi dipake jadi jalma anu manfaat pikeun balarea manusia. Alhamdulillah. Depan ayeuna ngayakeun sunatan masal, maaf eceu meureun gratis soteh da Pa Haji mah mayar dokter atuh. Betul? Di sunatan ge lumayan gope ayeuna teh geus. Mun saurang sa naon yang ngomongna nya? Oh, padu wae tah ngomongna. Aing ge teu wani, ibu-ibu mah wanian ngomong eta ieu najin. Lamun satorompet 500.000 satorompet we nya, satorompet. Lamun satorompet 500.000 geus barah urang eta masya. Masya Allah berarti beungharna dipake manfaat jang balarea. Amin. Ternyata sedangkan harta min ainak tasabahu dari mana wa mimma angfaqo jeung dikamanakeun. Pak Haji Jumanta ketika dihisab kalau bisa ngajawab Gusti, alhamdulillah najan teu loba oge alhamdulillah saeutik tina harta abdi sakali-kali dipake ku abdi jang ngabungahkeun barudak anu dihitan. Sedangkan sunnatan itu keur lalaki mah madhab Syafi'i diwajibkeun. Sabab naon jamaah nalika geus balik diwajibkeun? Sabab naon? Ieu di sunatan bakal nyampurnakeun pagawean ibadah anu seh. Hukum utama nama sunnah. Ngan lamun geus datang ka balik keur madhab Syafi'i wajib. Sabab naon jelema nu salat teh bisi mamawa najis tuh jamaah sadayana. Manfaat harta bendana dipake manfaat. Jelema takwa mah lamun beunghar ulah som, lamun susah kudu sobar. Manya nu susah kudu sombong. Yang susah nyombong ke naon. Hei guys, aing balaksak nih guys. Lihat guys, aing begang kieu guys. Isukan ge paeh aing mah guys, mun kayak gitu. Mun beunghar ulah som, lamun susah ulah kudu sobar. Naon sababna? Milik moapa hili bagjama
moal pa'ala Allah geus diatur ti dituna Bapak Haji Jumantas sakulawargi anu bager geus diatur ti tak sakit we ngaji mah kita tanya ku salakina masya ngaji menang naon geus diatur ti dituna alhamdulillah. Maka rek boga, rek teboga, kudu sabar teboga, syukur kerboga, cek Allah na Al-Quran, enak hadis kursi, ana Allah la ilaha ila ana, paman lam yasbir alal balai, walam yaskur ala na'mai, walam yardo bikodai wa faliyatahi droban siwai, kaulah pangeran, pangeran selain kaulah, jelma lamun tersabar tina papas tenti kaulah, terido kana aturan ti kaulah, tersyukur kana nimati kaulah, faliyatahi droban siwai, pek tangan, apa pangeran selain kaulah, ayak muah, mual ayah, maka ulah jauh-jauh tingkat takwaanina rumah tangga ma ibu, lamun bisa narima kaayaan suami, kerboga bager, kerteboga bag, maka ibu salah satu wanita yang takwa di hadapan Allah Subhanahu. Paena malobana lain kit, kerboga karak bag, giliran salaki balangsak, bager muah, molotot wa, nyebret hirup nauge. Salaki datang geus didenge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang balik neng, geus nyaho. Nyaho ti mana? Bau na ka ambe. Bau naon? Bau kungkang cimati baheula oge. Aya nu kitu wae salaki aya. Moal aya, cimandiri mah sarolehah, betul? Kadang aya bageur kumaha tanggal. Teuing aya di Banten mah nya ibunya, kalau orang-orang Bogor kan lobana industri, pabrik. Jadi bageurna teh pamajikan kumaha tanggal. Mun tanggal ngora tos gajian bag bager tos gajian tanggal hiji ka tanggal 10 bager pamajikan teh nyapu ge ngageroan salakina we hayo bari nyapu ge hanya dia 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 yadi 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 salakna si Yadi ngaranana hanya dia yang ada di antara jantung tempat me geus ah mah bener masya Allah datang ka tanggal 10 ka tanggal 20 nanggung bulan gaji mulai be gajihan dilaken laguna ganti kernya putih surga yang engkau janjikan neraka yang kau berikan duit yang aku harapkan blangsak yang aku anu kitu aya komo tanggal kol tanggal 20 ka 30 puas enon napas ke Senin Kamis Senin napas Salasa Rebo henteu Kamis ngarenghap deui nyapu geus nyarekan ka salaki we keur nyapu ngomong ka salaki ampun aing mah boga salaki teh molor wae hirupna ampun mun aing mah molor nguseup ka ditu mancing jangan lauk jual ku sia laukna goblok emang boga salaki teh mun hudang nyonyo manuk sia teh mah hayu anu kitu aya nyebret wae moal di dieu mah nya insya ulah keur boga hungkul salaki engkau sayang keur boga we pipina ge diwedakan panona ge diset biwirna dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage mani cacadelan cadel ogo ay kalau bawa duit masalah ke awak disemprot suamiku pulang bawa uang saya tamas sok resekan lato-lato lain kebal-kebal memang kudu kebal eta mah sabab di kumah enggak apa di poe tara uyan beh salakina datang ke ogo jasa saya eta mah assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh akang ada apa sayang akang anak ae ti naon anak ae naon ae sia ka mana wae belegu cek salakina ten engko lindun aong meseroko meli udud akang naon entan-enten entit hah entan-enten entit naon aya tata titit kitu hah bujal atuh saeutik goro
apalagi suaminya kerjanya di luar kota, pulangnya seminggu sekali. Sono salaki baliknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang, ada apa sayang? Seminggu lo kita berpisah. Kenapa? Itu terlama bagi mama. Kunaon? Hono ida ndu li empap. Naon? Hono ida ndu li. Naon Asia? Sono kacidari ndu sekali. Apakah kau tidak berdusta Rika? Tidak Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku Rika? Encing cot ndrok engka. Naon? Encing cot ndrok engka. Naon Asia? Kanjeng ngecopot androk ke semuka. Ibu hayang ka surga hayang. Surganya seorang istri ada pada ridho sua. Kumate ka surga nababari awewe ma. Lamun daek nyium tarang salaki pahala nasar wajeng nyium hajar aswad. Kau mamun salakina hideung mah adeh. Anggape boga Ka'bah di imah. Tot salat subuh teh kecerok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik. Incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata lakawal mulk la syarika lak. Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar. Salakina huay. Wah. Pamajikanna utah. Hiji bager dalam keadaan senang ataupun sus. Yang kedua wal kadiminal ghaid mengendalikan hawa naf. Yang ketiga wal afina anin nas, hidup itu harus saling memaafkan. Kalau punya salah kita berani minta, orang salah kita maaf, maafin, maafkan. Carana kumaha bisa hirup hayang kitu ang? Carana hirup di dunia mah ulah sok ngarasa bener sorang. Benar. Sok loba jelema ngaku bener padahal mah mahina salah, betul? Kalau orang mengaku benar kadang-kadang sok salah, mending kene loba ngarasa salah supaya hasilnya ben. Saya tanya ibu-ibu jamaah di dieu, lamun lebaran kapan kita tangga baraya eta sesalaman ngaku benar apa ngaku salah? Ngaku salah apa ngaku benar? Sugan aya lebaran ngaku benar. Eueuh lebaran kaluar ti masjid eceu. Ampura dosanya loba salah ka eceu. Henteu, rai mah teu salah, eceu nu salah. Rai nu salah, eceu nu salah. Rai nu salah, eceu nu salah. Dua anana menta hampur, akhirnya mereka saling maaf memaaf. Yang ketiga, walladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Orang yang bertakwa itu di mana nyieun karuksakan, nyieun dosa, zalim kana dirina, dzakarullah, mereka eling ka Gusti Allah. Kumaha sebabna lamun urang eling? Insyaallah berapapun besar dosa kita kepada Allah, lautan hampura Allah bakal leuwih gede tibatan dosa dilakukan ku urang. Mudah-mudahan urang sana beresna ieu acara, mudah-mudahan sindi hampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal alamin. Karena waktu zuhur tinggal 20 menit jamaah saya, mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Silakan kalau mau bagiin kalender silakan, sebelum ditutup doa ku guru urang sadayana sesuai janji saya bersolawat. Mangga kanggo kasepuhan atau napi kanggo bapak nu bade ngabagikeun kenang-kenangan kepada jamaahnya, silakan bagikeun. Yuk sadayana urang solawat. Ya Rabbi bil must baligh maqasidana waghfir ma ya wasi'al rami sadayana ya rab baligh maqasi waghfir lana ma madha ya wasi'an nun gusti panjangkeun yuswa sehatkeun jiwa bagjakeun hirup sadayana lahir batin nujat nika sadayana ya Rab. Jangan pulang sebelum tutup doa.
Mustafa balik maqam waghfir lana